Kiai diondang magahan ngaji ku raja, magahan anakna nunggis biasa be dongeng. Kiai unggal isuk magahan, magahan, magahan anak raja. Dihasudan ku kiai deui piring atau pasien terok najen piring deui. Kiai sial sieta kiai kepake ku raja tungtungna mah kadeuleu bae bangunanana segala rupana. Hayu aing henteu. Padahal mah pinteran aing, tapi kan urusanna lain kos kitu. Urusan kapake jeung teu kapake mah. Nah, ku hari ieu sia. Ah, ku aing sia. Awas. Teh jeung ku kumaha. Dihasudan ku kiai nu teu kapake teh raja. Urusan macam-macam dek kiai eta mah. Aidi dieu mah di kerajaan ngomongna bagus, di luar mah ngagorengkeun. Ah, masa sih? Ya, di luar mah mah teu nyaho jadi istana bae tuh. Dihandap geus nyarana hul. Cek raja teh masa sih jelema sok ngomongkeun anak bisa ngaji kan kiai anu ngadidik beneran ikhlas anak jelema muridna bakal palinter. Kiai mah asal ikhlas, mungkinna sok hareang jadi ibadah eta ya, tanda bahwa kiai teh ikhlas. Lamun kiai na teu ikhlas, engke kadituna teu hayang ibadah, ta cirina teh kan jadi anak alhamdulillah darek ibadah kula ge aing berarti isuk. Ah! Babari ngomong kos kitu mah. Hayang nyaho isuk gara kiai. Eta tuan raja. Isuk ba? Deleukeun tuh isuk panggil ku tuan raja. Coba. Hayu. Bener bae isuk teh isuk da begitu deuk datang ka imah raja deuk ngaji magahan anak panggil heula da ku babaturan kadik kadik ih kuna deuk magahan ngaji sakit heula ka di dahar di dahar mah ka di dahar geus imah imat bersyukur kula iya babaturan jeung ente urang dahar heula di aya tuh demi frened waduh pahara ye ayo lagi demi teman bae dahar. Dahara kan diberena jengkol, pete, bawang bereng, bawang putih nu bau-bau bae kitu. Ye, atuh akhirna ya dahar. Kan rada kaambeul. Eta ge jadi dahar teu penting hayangan demi babaturan we, demi friend akhirna beres ka istana. Datang ke istana dipanggil ku raja. Tah gede. Lantaran nyana tas dahar di babaturanana emang haja. Aya otomatis dahar kan kieu bae. Tuan raja besi ka ambe. Mana kam? Ditanyaan mah. Jeh, bener. Oh, ge berarti budak ka aing ngahareupna kos kitu. Wah, teu beres sih ustad di kajian kuku. Gas. Langsung diberes surat. Suratna dia. Surat ini kalau sudah keterima oleh Algojo di satu tempat anu, maka harap ustad ini harus dipenggal lehernya. Suratna kan kos kitu. Tad beres magang ngaji nak beres, ya bikin dianukan ayat tah kecamatannya, ya bikin surat. Insya Allah yang nama itu tenang we, pasti hadiah segede ini. Kapan kita kulo hasun tadi? Tad, saya harus balik. Jadi amanah tahun itu raja surat itu. Jangan aing baik cekian surat bu. Pasti hadiah. Iya, tuh lah aing keamanan entah aing baik. Aing pokona geus tanggung jawab soal surat mah siap makan teu wauh ka kecamatan eta mah aing makan wauh jasa. Geus teu urusan aing we, geus teu kumaha siap eta? Geus lah usum bae ka ditu. Jangan geus heotan we hadiah ye hadiah. Mantep bae. Masyaallah. Dibikeun nyana istirahat jadinya. Ada geus kieu dadaguan keluar duit. Pasti gede sakira teh. Bae dibajak ku Algojo teh. Nah, masuk. Kenceng amat jadi sesuai dengan keputusan raja. Siapa yang membawa surat ini dan telah diterima oleh saya sebagai Algojo, maka tidak bisa dihelak lagi dan diemit lagi ayam mitan dirinya. Ini harus dipenggal batang lehernya karena melakukan hal-hal yang tidak disetujui oleh raja. Hah? Lain dia, lain itu pengalaman. Hampura ieu mah nu babaturan teu bisa. Ieu mah nu babaturan ngan kukulat tadi teh di pangdata teu bisa. Maneh nu bawa maneh kudu dipenggal.
Waduh, budak. Asup lah kos gitu. Langsung dikerek. Kerek, penggal, seser. Jadi tadi seser, kemudian si etat kultul non kulitna kita diasupan tapas, bawa ke istana. Ba, seser, abe, sian, daging nepicen, bawa ke istana. Begitu datang ke istana raja dale, kan si iya, lah, kok banget teh iya. Si itu mah kiai anu bener dah tadi anu bener tuh. Biasa enggak magahan ngaji deh. Lipnya berabenya berbaaba. Ya betul. Raja heran raja. Ya, si anu dibere surat si hirup. Ya aing mah kabunuh ge kabunuh sia. Emang kumaha kitu tuan raja dongeng nek didongengkeun seperti tadi. Tah. Sodikin maka jeun ku kumaha ge ku Allah ditangtayun. Jelema du bener niatna ucap jeung pagawean. Gua jenteng dek dibunuh mual bisa. Si itu hasud padahal mah kekarak ge anu sakitu doang. Tetep bae si eta bae nu kena mamalah. Tah ieu urang teh kuari dititah wa kunu ma'sodikin. Barengan kumana sodikin mana sodikin mah gua. Cenah kiai anu ku duit aing ge katilep punyana. Insyaallah. Minta cina kiai anu, enggak kiai on minta tolong kai, ni anak mobilnya teu angges kreditan anak. Mana sodikin aku?